Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring ti kalompok tilu, hoyong ngajelaskeun ngenaan materi tingkeban. Tingkeban nyaeta asalna tina kecap tingkep, nu hartina tutup. Maksudna awewe anu keur ngandung 7 bulan temenang sapatemon jeung salakina nepi ka 40 poe sanggeus ngajuru. Sarta ulah digawe anu berat sabab kandunganna geus gede. Anapun aturan sedekah tingkeban, eta mimitina nangtukan waktuna biasana alus nama bulan Hijriah, anu aya tanggal 7-na. Seperti tanggal 7, tanggal 17, atau tanggal 27. Sanggeus netepkeun waktuna tuluy ditataharkeun. Upacara anu diayakeun nalika nuker kakandungan incak umur 7 bulan. Eta hal dilaksanakeun sangkan orok anu aya di jero kandungan serta anu ngababarkeunana bari salamet. Lian ti eta maksudna anu keur ngandung 7 bulan ulah campur jeung salakina nepi ka 40 poe saenggeus babaran. Sarta ulah digawe berat teuing sabab kakandunganna geus kolot. Hal ieu pikeun nyingkahan tina hiji hal anu henteu dipikahayang. Ayeuna asup kana maksud jeung tujuan tina tingkeban. Maksud upacara tingkeban nyaeta sedekah panutup atau pameakan. Ti mimiti 40 poe sanggeus bersalin ulah muka saencan nepi kana waktuna. Tebus wateng asalna tina kecap tebus watengan. Asalna tina kecap tebus anu hartina mayar. Sedangkan wateng hartina udaka anu aya dina jero kakandungan. Jadi maksudna tebus watengan teh mayar atawa sodakoh pikeun nyalametkeun lantaran anu di jero kandungan teh geus mangrupa manusia. Jadi intina rasa syukur ka Gusti Allah. Babarik asalna tina kecap barik nu hartina babarengan jeung utun inji anu aya di jero kandungan. Nepi kayata budak teh geus jadi jalma ku sabab numutkeun pamadegan kolot-kolot jaman baheula mah eta budak teh geus sampurna kahayanana. Waktu lumangsungna upacara 7 bulan atau tingkeban biasana kudu diayakeun dina bulan ka-7 tanggal 7, 17 atau 27 jeung dina jam 7 atau 7 poek. Tempat lumangsungna upacara 7 bulan atau tingkeban dilaksanakan di jero jeung di luar imah nyaeta di buruan atau di pipir imah. Di jero imah ngariung tetangga jeung dulur-dulur anu diondang. Sedangkan nu hamil dimandikan di buruan atau di tukangan imah. Di buruan nu hamil nugus dibandikan eta ngajual rujak kanistren ka barudak. Sekian ti kami, hatur nuhun atas perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.